si Hansip kan geus penting padahal bagian tugas enak teh. Tapi eueuh banyak. Buah karang dah kitu nya. Tuh. Aing boga Hansip hiji-hijina aja, Mbak. Pak RT. Di ditu anu ribut. Di mana? Di ditu. Oh, Isukan mau parah. Gerak rumah kan tuh garaneng bari geus peuting ieu teh lain zamana. Budak, ini lu mau kan kene berarti. Geura barari. Naon ngalamun we teh? Dede, teh kumaha naon? Ji sok carita bisa masalah. Teh duka tinggal rungsing we teh. Bisa masalah sok carita wae kenapa tong era-era. Gitu lah. Dede ngomong-ngomong, wih kapan? Tadi sonten. Oh, ini atas mencekin nama kangen cenah mah. Ya, sami we sih dari oge. Kita selaminya terpendak. Nyalah, seberapa tahun? Seberapa tahun cing? Duka tah apa? Oh nya teh nu tadi teh can dijawab. Oge aya masalah sareng kabogoh atau naon? Nyari masalah mah aya kan kieu ceritana abi teh pas jadi cowok gitu. Cuman si mama teh setuju gitu. Malah abi dijodohkan ke nusane, sedangkan kan abi teh teu kersa gitu ka cowok itu teh. Lalu teh kumaha orang tua sih terus gitu. Emang eta si corona saha sih namina? Anu mana? Anu ku teteh di bogohan. Anu nos. Anu kumama dijodohkeun Aya ento. Jadi teteh lebih milih saha? Nya ari teu kumanya yang nama ananas. Cuman teteh lebih baikna ananas apa yang tuh? Ya abi mah kenalna ananasnya, ananas 8. Kayang teh teu apal. Berarti can ieu nya can terang pisan ka ieu na sifatna ayanto gitu. Tapi cek dede mah
mirangnya di sanes ya sanes ujon atau naon ini cenah anonas loba ieu na awewena Tapi abi oge teu apal dah dengan ananasnya. tapi edukasi cuman kan dia mirang sanes ujon gitu. Nyantet atuh ieu we yuk dilebat carios dulu. Enggak teh bade wilayah soalnya aya urusan Oh gitu. mohon Nyantet atuh kawa lain waktu nyarios teh nya. mohon terus katanya ya sering ngalamun di awuh nyata mah bener. Aduh, capek anjir. Kamu nyari buntu. Aya bae masalah ribut. Jiwa muda teh keluar deh, aduh, pengen luar. Aduh, seberang nyari buntu. Aduh, Aku iya jadi hancip lain ngamankeun kalau tadi amankeun. Naon ributan gitu kebrok ora we. aduh, hampura teh. Eta nyeri buntu. Kumaha tadi kejadian kumaha tah. Ke rumah urang teh keur ngarondol. Geula di beulanya. Pengen kopi. Arang ngopi aya nama lu. Iya, teh. Urang teh keur ngarondol sekarang. Nos. Ya, bajai jadi. Ngarondol. Jujur bae. Aya ember abus. Aduh, kongsi kalau mencari buntu. Maklum teh, karena mantan preman, jadi jiwa muda nanti. Nya, eta teh hansip ember kali teh dihargana hargana sip teh jadi. Orang teh mah laporan kali nama. Guys, naon tapi pengkeun ulah kitu nya. Lah Pak RT nanti aku buka haji peliputanan. Enak mah, yuk ka imah RT itu. Yuk. THR kumaha? Gampang THR mah teh. Sendal. Yuk. Angger aing duh udah ieu kesalana. Aduh, pernah aing di dieu bae teh. Diuk bre. Pakai pegal sih. Kurang neangan bae nya. Tugas kempo. Oh, dang kande bae di dieu. Kayak orangan. Tunang aing. Aing bisa pusing bae, pusing aing bre. Motor oke nya. Duit tebel. Kurang Motor bagus. Duit loba. nyaho. Mau ngejamin itu bakal bagus ya, Dok. Marah nage hati, Dok. Tukang paler pergi hese. Anggar masalah si Sinta. Pan urang teh geus kadukun keur harita teh. Salah sasaran. Salah sasaran si eta mah. Kitu kumaha ngababi eta salah sasaran. Aduh, aing. Nah, saya balik mana lah ke base camp bae di ditu bae pandangan.
Neng, tongkap piraha. Beli itu kan dongkap. Kumaha di ditu nya? Itu betahnya saberapa tahun tepanggih. Ayeuna bade ka mana? Oh, ini pada ieu nyayu bareng. Mumpung searah da bade kuit ieu. Ya, ya. Anak sarang dede. Pada ke mananya? Dulur sadaya, kami ti PGK Film nuhunkeun pantosana ku cara Like, comment, share, and subscribe.